kadang kayak nggak siapa itu melihat dan Waisanu Prabu Inulah Ayala Iji Payati Sumat Kodaru Dewa Gada Sabar Nusre Reski Nusre Nyaritakan Ibayu Den Wajib Hukumnya Melaksanakan Bapak Sapada harita di kota Tomdek Kengke lalu ninggalkan sholat dan karawan rewut namun ayah kudurna maka kudurna diharitakan kekane hukum nasunya kumah lalu buka kudaran sholat ayah waktu sholat dan dari sunnah kentrati benar dari tinggalkan sholat satu waktu maka sunnah kadai produknya disusul seperti kodok subuh sampai lewat jadi berhubungan subuh terus kodok berhasil warga terjun satu-satunya latih pun sholat di nekoto tetap hukumnya sholat dari rumah namun dia dan jahe dari moto sholat sholat doa moto sholat doa sukan masih RPT sholat ada doa wajib dilakukan apakah menerapkan kodohan atau menerapkan sholat adanan wakab dimuhu ala hadirotin layak hoku kodohan sangkala masunan tak dimuhu disunah menerapkan sholat kodohan sampai sholat adanan layakukuk olahkanan usaha kodolah sholat adat di mahal kodolah kirma ingin dengan menerapkan sholat adat usaha sholat ayahudur yaitu sholat kodolah latar kasarian pasukan masjid waktu lohor datang sunnah terlakin kodolah ketimbang melaksanakan sholat adat do salat teh dina pas waktu dohor bade dikerjakeun salat ada gara-gara salat qada sehingga salat berjamaah teh kapotan teu ilu salat sapinuhna salat berjamaahna
Wa in khosiya sanajan kijait boga rasa sieun ku sabab salat qada salat berjamaah dohorna teu ilu sapinuhna. Cekol mutamad mahtos lasteing. Wa in khosiya sanajan sieun kijait kapotan salat berjamaah. Cekol mutamad mangeus ulah mikiran berjamaah qada bae kerjakeun. Kuma lamun sholat qodona ditinggal ku sebab taya udur datang ka masjid rek sholat dohor barjing buka qodoanan dohor atawa datang ka masjid rek sholat berjamaah dohor barjing buka qodoanan subuh gitu atau datang ke masjid waktu asar bari boga qodoanan dohor ninggalkeun dohorna kalawan taya udur awalna kumatah apakah heulakeun qodo bae panerikeun salat ada wa idza fata bila udrin wajib taqdimuhu alaiha di mana kapotan kijahit ninggalkan sholatna kalawan taya udur sholat dohorna emang tuh sholat kalawan taya udur kusanghek atau kusibuk jolka masjid dek sholat asar maka wajib ngahelakan sholat kodo menerikan sholat ada asar kumahalamun sienku gara-gara kodo sholat asar eta asana bakal ngajagang dua rokat dina waktuna dua rokat di luar waktuna atawa sarokaatnya eta dua tilu rokat dina waktuna sarokaatnya di luar waktu asarna kumatah amma idha khopa fautal hadirati adapun di mana-mana sieuneun kijahit nu salat qada teh. Fautal hadirati ku sebab salat qada sieun tinggaleun kapotan salat asarna. Surah Nabi ayako abaduha. Jadi salat asarna bakal ngajagang dua rakaat dina waktu asar, dua rakaat dina waktu maghrib. Atawa ingkola sanajan umpama nanti lurokat dina waktu asar sarokat dina waktu maghrib wa ingkola khurjal wakti eta tetep payal jamuhu albadu biha maka wajib daki jahit ngalaksanakan sholat adahela ibahan kitumah wa yajibu takdimu pap mafata bigeri udin ala mafata bi udin wajib ngahelakeun salat qada anu eta qada naninggalkeun salatna kalawan taya udur panerikeun ngodo salat anu eta salatna nyaeta ditinggal sababna aya udur conto jaet umpamana ninggalkeun salat dohor ari salat dohor mah ditinggalkeunana lantaran aya udur kasarean. Ari salat asar mah ninggalkeunana kalawan aya udur. Itu karena kasibukan. Rek dikodo umpamana dina sabada salat maghrib menjelang isya. Kumaha eta wajib ngaheulakeun kodo asar heula lantaran asar mah tadi ditinggal kalawan taya udur panerikeun qada dohorna jadi ngaheulakeun asar manerikeun dohor jaeta mentetartib sedengken pantartib cina sunah wain pakida tartibu sanajan tetartib sepi tartibna jahe mekalagi asar heula karak dohor teu masalah emang kudu kitu nan helatna li anahu sunatun kana nartibkeun qada eta hukumna sunah asar idohor kana asar jadi dohor asar maghrib isya terus itu eta mah sunah
sedengken ngaheulakeun qada anu teu aya udur ditinggalna eta hukumna wajib ketimbang ngaheulakeun salat qada anu ditinggalna nyaeta aya udur ngaheulakeun qada salat anu teu aya udur eta hukumna wajib ketimbang ngalaksanakeun salat qada anu ditinggalna kalawan aya udur sanajan teu tartib dina prakna. Gagancangan ngalaksanakeun salat qada kanu teu aya udur mah eta hukumna wajib. Wa yunda butakhiru rawatib anil fawaid bi udrin. Disunahkeun ngahirkeun salat rawatibna heula anil fawaid dina qada. Mun kijaya datang ke masjid rek ngalaksanakeun qada dohor dina waktu dohor eta meujeuh ulah ngalaksanakeun qobliyah dohor heula tapi ngalaksanakeun qada dohor heula rawatib mah teu masalah diakhirkeun geh bahkan sunah ngakhirkeun rawatib qobliyahna sumawana ba'diyahna daripada salat qada na salat qada dohor na anu ninggalkeun dohorna teh ya, biudin kalan sebab udur. Tah sunah ngahirkeun rawatib. Kumaha lamun ninggalkeun salat dohorna kalawan teh udur. Jae rek qada dohor dina waktu dohor berjung sok rajin ngalaksanakeun qobliyah ba'diyah. Tah eta mah wajib ngahirkeun qodi qobliyah ba'diyahna daripada qada. Qadona salat anu taya udur heulakeun qada hukumna wajib. Oke, wajib ngahirkeun salat rawatibna. Tambihun hiji pepeling. Man mata wa alaihi salatun kijaet pae boga hutang qadoanan salat aya kana lima waktu mah bahkan loba leuwih. Maka ulah dikodoan, cenah ulah dipidyahan. Jadi aya hiji pendapat, jaet paeh ninggalkeun hutang salat patu ulah dikodoan, ulah dipidyahan. Tapi cek hiji pendapat mah, cenah kodoan salatna rek wasiatah atau teu wasiat. Tak pendapat wapi kaulin dia geus dihikayatkeun ku Imam Ubadi. Menang nampi ucapan tina Imam Syafi'i pangna kitu karena berdasarkan alasan ya salah satu hadis anu nyaritakeun bahwa di mana-mana jalma ninggalkeun salat rek wasiatah teu wasiatah eta teh kerjakeun pangkodoankeun salatna bahkan pernah terjadi Imam Sugi boga baraya barayana maut itu ninggalkeun salat sameme mautna taku Imam Syafi'i dipangkodoankeun ye Imam Syafi'i termasuk ulama mutakhirin jadi pernah terjadi Imam Syafi'i mangkodankeun salat barayana padahal teu wasiat ka Imam Syafi'i na ulama mutakhirin wa yumarudu siban dakarun wa unsan mumayyijun biansoro mumayyijan biansoro yakulu wa yasrabu wa yastanji wahda wa yu'maru kuduyu diparentah mumayyijun budak letik lalaki tah awewe mumayyijun anu geus cedok ai cedok teh bian soro yakulu wa yasroba bian soro yakulu wa yasrobu wa yasanji wada dahar sendiri minum sendiri cebok sendiri jadi jalmana nungges ngeh mumayyiz tegesna wajib ka sakabeh nu dimaksud sakabeh salah satu di antara indung jeung bapa daya indung bapa wa in ala bapa kolot indung kolot bahkan termasuk jalma nu kawasiatan atau kajalma anu boga abid itu termasuk jalma nu boga karyawan
diwajibkan ayak murahu biha lisabin marentahkan sholat ka anak mun bapa ka incu mun bapa kolot nuka wasiatan marentahkan sholat ka jalmanu diwasiatan anak sanajan ngalaksanakan sholat qada atau neangan ilmu-ilmu sholat syarat sahna sholat tita neangan neangan ilmu sahna sholat syarat sahna sholat tita belajar wudhu neangan cai mutlak tata marentah kenana ka indung atau ka bapak kolot kata ka wasiatan kata ka jalma nu boga abid eta wajib mun eta murang kalihna lisabin parantos dugi umur 7 tahun tegas nama pas-pasan atawa sabada umur 7 tahun atau pas-pasan aing data mamiha atawa tegesan dikenali kapas usia 7 tahun Kijahit boga anak Ahmad ngaran jalmana geus mumayis umur 7 tahun pas komo sabada 7 tahun pas geus mumayis jalmana dahar sorangan minum sorangan seungeuh ta eta maka wajib kudu marentahkeun salat ka anakna jeung belajar ilmu salat jeung belajar ilmu anu menunjang kana syarat sahna salat ajengan jajan di tamjizna ke samemeh 7 tahun ke tamjiz wa in maya jakoblaha sanajan samemeh 7 tahun ke tamjiz tetap kudu di usia 7 tahun baik wayam bagi ma'a segatil amri at-tahdidu parigel di samping segat marentah indung bapak ka anakna papa kolot ka incu na nuka wasiatan ka jalma nu diwasiatkeunana di samping marentah bari rada disingsieunan pamarah marentahna supaya boga rasa kasieun umayisna ajengan kumaha lamun anakna ieu mah lain 7 tahun geus usia kana 10 tahun efek teh dah sok daek ninggalkeun salat oh eta mah cenah wayudro bupekprek pekprekna ulah doang nyaeta koramil kamaling kot poporongkolan batur ulah sampai nimbulkeun tatu dina ngagebukna wajib hukumna kasami mandukiro nisbat indung bapak berarti ka anak nisbat bapak kolot ka incu nisbat jalma anu ka wasiatan ka jalma anu diwasiatkeun anak nanu mantak digubuk wajib kadinya cenah alaiha pedah geus ninggalkeun salat ieu mah cenah lain salat ninggalkeun qada walau qadaan sanajan salatna salat qada dae qada beh usia 10 tahun wajib dipekprek aw taraka syartan min surutiha atawa lain masalah salat ieu mah tadekeun belajar tadekeun belajar ilmu sholat, tadekeun belajar ilmu anu menunjang kana syarat sahna sholat. Nah, lamun geus usia 10 tahun mah, maka wajib dipekprek. Aeta geus nama badai istikmaliha, saparantosna sampurna usia 10 tahun. Di mana nyandak dalil para mustahid mutlak, yang di mana-mana anak 7 tahun. Eta wajib diparentahkeun salat di mana-mana anak 10 tahun di samping wajib diparentahkeun salat mun ninggal salat maka wajib dipekprek li hadisi sahihi karena berdasarkan hadis anu sahih mana hadisna murru as-sabiyya bi shalah idza balagha sab'a sinina
parentahkeun salat di mana-mana dugi eta anak usia 7 tahun. Wa idza balagha 10 sinin fadribuhu 'alaiha. Maka di mana-mana usia anak parantos dugi kana 10 tahun, efek ninggal salat, ninggal ilmu salat. Puasa. Seperti di usia 7 tahun, doang hukum sholat baik itu. Fahinahu yu'maru bihi lisabin parentahkeun wajib usia anak 7 tahun titah puasa. Lamun ninggalkeun di usia 10 tahun karena eta puasa padahal kuat mun maksakeun mah wa yudrobu alaihi li ashrin. Prek-prek usia 10 tahun geus teh ninggalkeun puasa padahal kuat puasana. Percis dikiaskeun kana hukum salat kitu. Naon hikmahna tah sapertikeun kitulah hiji di usia 7 tahun parentahkeun titah salat titah puasa wajib muninggalkeun salat di usia 10 pek-prek di usia 10 ninggalkeun puasa padahal kuat pek-prek hikmahna nu mantak kedah kitu atamrin ngaranana ngalatih anak kuma pembiasaan lamun kabiasaanana ti leuleutik geus rajin salat eta kabah dituna ge sok rajin salat, rajin puasa, kadituna ge rajin puasa. Ngalatih alal ibadati supaya daek ibadah. Lamun geus dibelajaran ti dini hari ti usia 7 tahun, liyata awadaha bakal jadi kebiasaan kitu kana ibadah. Mun geus biasa palayat rukuha moal bah ninggalkeun ibadah. Ngabahas Imam Ad-Ra'i ari lapat bahasa mah cek ulama ahli fikih mah eta teh nilai nilaina eta bahasan mah leutik kitu lantaran bahasa mah katanya bahasa mah katanya leutik bahasa mah. Menurut bahasan Imam Ad-Ra'i ulama mutaakhirin dina Tobaqoh 782 nyaritakeun kumacan lamun kieu ajengan aya hiji budak sahaya leutik keneh ngaranana si Prengki kafir dak leutik. Budak sahaya berjeng kapir ngarana si Prengki. Tapi eta geus maca kalimah dua kalimah syahadat geus maca syahadu la ilaha illallah wa syahadu anna muhammadur rasulullah. Tapi membaca dua kalimah syahadat neta can balik tacan. Can mukalab can balik. Budak di usia kakarekeh bangsa 5 tahun ka 6 atau ka 7. Nah, cek pembahasan Imam Ad-Ra'i mah sami eta geh parentahkeun titah salat ngan hukumna marentah titah salat jeung marentah titah puasa hukumna sakadar sunah teu jatuh kana wajib. Bahkan yuhassu alaihi ma minggiri dorbin. Digegereh cek urang mah titah salat, titah puasa si Prengki teh. Ngente kudu dikepek-pek. Sarajan di usia nge 10 tahun ican balik. Nah entah mantak itu. Elatna liak lapa al khairo ba'da bulugihi. Supaya resepen ngalakonan ka sayan saparantos balik si Prengki. Nah gitu. Tapi telah mun dihitung kias nate tenyambung cekurang mah. Lantaran nukar diomongkan mahmumayizna jalma mumayizna jalma Islam itu oge usia 10 tahun atacan balik jalmana Islam
kunaon jol dikiaskeun kana si Prengki abit leutik tacan mukalap bari jeung kafir walaupun geus membaca dua kalimat syahadat. Tah ditentukeun bahasan Imam Adrin seperti keun tadi eta teh teu nyambung kiasna wa in abal kiasu dalika sanajan teu nyambung kiasna. Sakitu nu kacatur ajengan nya cek tadi teh wajib dititah salat, wajib dititah ngaji. Kumaha dina urusan masalah paharaman? Atas si Ahmad nu kakar usia 7 tahun nisbat pikeun indung jeung bapana. Aya kewajiban ngalarangna teh. Wa yajibu aidon wajib deui alaman marok ka indung bapa. Alaman marok ka aki na nisbat ka anak ka nisbat ka incu. Alaman marok nisbat ka jalma nu kawasiatan. Wajib ngalarang na eta budak teh tina ngalaksanakeun paharaman. Bahkan wajib magahanana kana sakabeh perkara anu wajib. Sabangsana nu mana wae teh min sa'iri sar'i zahirati tina setengahna pirang-pirang syariat anu zahir. Itu wajib magahanana. Ja ieu mah cenah syariat an zahir teh jatuhna kana sunah lamun dikerjakeun tetep bae magahana mah hukumna wajib. Mana walau sunatan kasiwakin saperti nganggo siwak. Senajan hukumna sunah tapi magahana mah kana hukum tina bangsa syariat an zahir sanajan jatuh kana sunah magahana mah tetep wajib. Kasiwakin. Wa amruhu bidalika jeung wajib deui marentahkeunana indung bapa ka anakna nu geus usia 7 tahun minimal. Bidalika kalawan tita belajar syariat Islam anu zahir, loba lah kitu. Dugi ka mana teh indung bapa? Tawa pakolot nisbas ka incuna. Jalma nu kawasiatan nisbat ka jalma nu diwasiatanana. Beres nak gitu artinya geus teu ngantik marentah geus teu ngantik magahan dugi ka mana tah walayan tahi teu dugi beres wajib mamaro nitah salat nitah puasa mamaro nitah ngaji mamaro gitu magahan ngaji mamaro titah belajar syariat Islam anu zahir alaman marok ka anak nisbat indung bapak alaman marok ka incu nisbatnya eta ka bapak kolot beresna eta ila bibulugihi rosidan itu henteu eureun kewajiban teras dan teras dititah ngaji titah sholat jeung sajabina ka anak atau ka incu ila kecuali beresna bibulugi hirosidan kalau nges dugi teh anak teh tos rosidan tos pinter itu mun sholat nges dengan tik dititah nges ngeh bahasana mun ngaji nges dengan tik diparentah nges ngeh lamun belajar dengan tik diparentah nges ngeh rosidan bahkan nges pinter sri rosid nges pinter talamun nges pinter mah anak atau indung bapa geus teu kawajiban marentah magahan jeung geus pinter ieu anakna geus ngeuh atawa mun geus ngeuh mah incuna maka bapa kolot teu kawajiban magahan marentah jeung sajabina ari eta keur waktu belajarna anak parolah umpama di kampung ngaji sosompang komo lamun dugi ka pasantren anak anu di usia 7 tahun minimal kudu biaya paneta ti mana duit nu menjadi biayana wa ujratu ta'limihi dalika kal Qur'an wal adab bi malihi ari biaya belajarna belajar salat belajar ilmu salat jeung sajabina oge seperti belajar maca Qur'an belajar ngaji adab eta teh dibiayaan tina hasil pakaianna
pakaianna. Ima boro-boro ja anak madahar nginum pake ketindum jeung bapana, suma ala abihi, bapana nu kudu ngabiayaan. Aduh, bapana ge nganggur, ayeuna geus teu bisa nanaon bahkan keur gering teu bisa ngasil kana paka. Nah, suma ala umihi, indungna nu ngabiayaan. Tambihun ieu hiji pepeling. Parantos nyebut Imam Sam'ani ulama tobaqoh 563. Ya, berarti awal mutakhirin. Akhir-akhir mutaqadimin. Kieu cenah jengan. Nyihindun tea budak keneh. Dina can akil, can balik. Tapi eta nyihindun geus dikawinkeun ku indung bapana ka si Jaed, padahal leutik keneh can balik. Tamereun wajib sholat, wajib puasa, wajib magahan. Eta anu kudu magahan ilmu sholatna nintah sholatna, wajib magahan ilmu puasana jeung nintah puasana jeung sajabina, saha eta? Apakah salakina Jaed atau indung bapana keneh? Menurut pendapat Imam Sam'ani mah eta teh nisbat si hindun pamajikan si Jaed anu masih keneh budak tacan balik, dati abawain boga indung bapa keneh. Inna wujuba mamaro alaihima, kawajiban mamaro nita sholat, mamaro tita puasa, mamaro tita belajar ilmu sholat seperti kencai dipakai wudhu jeng rukun wudhu sajabina, kawajibanana ka indung bapa anak, indung bapa anak. Pokok jangan-jangan indung bapa nama ngeste ayat itu sabatang kara iya, tapi ngus rumah tangga tah jeng si Jaed si indun teh kumaita fazauju, maka kewajibanana salakina itunya. Wa qadiyatuhu wujubu darbiha, ari nerapkeun pendapat Imam Sam'ani yen indung bapakna kewajiban karena mamaro nitah sholat nitah puasa jeng sajabina, termasuk wujubu darbiha, wajib mekprekna tah kana nyihindun indung bapakna. Itu lah waka salakina indung bapakna keneh meninggalkan sholat dititah ngeus tapi tedaek bae usia ngeus 10 tahun prek-prek kadinya ku indung bapakna. Wabihi ari kewajiban indung bapana mekprek si hindun salakina nungaran si Jaed teh, walau pil kabiroti cenah kumaja ieu mah si hinduna ayeuna manggeus dewasa, sebalikna sanajan pil kabiroti dina pamajikan anu geus balik, eta cek pendapat Imam Sam'ani mah nu wajib mekprek ku sebab ninggal sholat ya, eta mah ya indung bapana wae ulah waka salakina. Kama soro habi jamalul islamil bajari, sakumaha parantos ngajelaskeun kana eta hukum teh Syekh Jamal al-Islam al-Bazari ulama tobaqoh 683. Beda pendapat Syekhuna, kola Syekhuna ngandika Ibnu Hajar tobaqona 874 mutakhirin, wahua pendapat anu tos dicacah karaya Syekh Jamalul Islam al-Bazari dohirun apa emang jelas anu mekprek na ulah salaki na indung bapak na bae ge kitu soteh ilam yaksya nusujan, lamun mual bahan ngabangkang, lamun mual ngabangkang ku sebab digebuk deh. Wa atlaqo Zarkasi an-nadba, beda Imam Zarkasi ari pendapat Imam Zarkasi mah beda ari ngaran atlaqo wajah mutlakna
rek ngabangkang tanusus rek ntetah eta mekprek indung bapak atau bapak kasih indun pamajikan si jahit ya anu budak wa ima anu geus dewasa mekprek na hukumna sunah teu dugikeun ka wajib ceuk pendapat jar kasih mutlak wajah mutlakna naha sieun ngabangkang nusus teh atawa teu sieun ngabangkang ku gara-gara digebuk ninggal salat ku indung atawa ku bapana si hindun salak ti pamajikan si jahen teh eta teu jatuh kana wajib ngagebukna ceuk jar kasih mah hukumna sunah. Terus naon bae yeuh anu pertama kawajiban ka indung jeung ka bapa nisbat ka anak ka bapa kolot nisbat ka incu. Wa wal wajibin ari mimitina anu wajib alal abai ka indung bapana alal abai nya eta ka bapa kolot nisbah tincu suma alaman maro ta'limuhu eta ngamurukanana ta'limuhu eta ta'lim belajar nasi mumayiz ngabelajaran anan nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abuhi sabi Mekah kudu dibere nyaeta ceuk urang mah ilmu akidah. Jadi anu pertama ka indung jeung ka bapa bapa kolot nisbat ka incu ka jalma nu kawasiatan eta kudu pelajaran itunya anak nunggus usia 7 tahun dia tidak belajar ilmu akidah. Sakuma diceritakan tadi nama Tanjubat awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistikoni pertama anu wajib ka sakabeh manusia yani manusia anu mukalaf hakiki atau mukalaf tanziji eta teh kudu belajar ilmu ma'rifat. Jadi kudu belajar ilmu akidah anu 50 akidah teh ya. Anu pertama ma'rifatul ilahi bistiqani ma'rifat karena Allah jeung sifat nu wajibna jumlah jamleh tauhid nu aya di Allah teh nyaeta 41 di ngaran tauhid uluhiyah anu kadua salapan dina nabi teh di ngaran tauhid nubuwiyah jumlah jamleh 50 akidah eta anu pertama wajib anak 7 tahun belajar dina hal eta samemeh ilmu anu sanesna karena di dalam ilmu akidah tanya ritakan sanyana kangjeng nabi diutusna di Mekah dilahirkan di Mekah dipendamna di Madinah wafatna di Madinah itu dibagahan tak sukaina dobantan nabiyuna muhammadun kodur sila lil alamin rahmatan wa fudila abuhu abdullahi abdul mutalib wa hasimun abdul manafi antasib wa umuhu aminatul juhriyah ardu'at suhalimatu sa'diyah maulidu bimakatal aminah wafatuhu bitayyibatil madinah tak perlu apa letak itu paslun ieu hiji pasal isuruti salati rek nyaritakeun tentang pirang-pirang syarat sahna salat asartu ma yatawaqqafu alaihi sihatu salat ari definisi syarat eta nyaeta hiji perkara atas ayana syarat
hiji perkara anu nunggu kana ayana syarat jadi sah neta sholat. Artinya di mana-mana aya syarat maka sholat sah. Di mana syarat ewe sholat nage mual sah. Walaupun walai samina syarat mah bukan daripada sebagian sholat. Nah gitu. Naon elat na ajengan musonib dina ya kitab Fathul Muin nu dipayunkeun tentang masalah syarat sahna sholat manerikeun tentang rukunna sholat waqudimas asyurutu alal arkani diheulakeun bahasana syarat sahna sholat manerikeun tentang rukunna sholat li'anaha aula bitakdimi karena justru syarat mah eta lebih utama dipayunkeun ketimbang rukun sholat. Nah, karena ari rukun sholat mah sebagian tina sholat, ai syarat mah menunjang kana syarat sahna sholat, menunjang kana sahna sholat syarat mah. Idi sartu mayajibu takdimuhu ala sholat. Karena ari syarat eta wajib diheulakeun bahasanana daripada ngabahas sholat. Jeung pelaksanaan ge syarat kudu dipayunkeun wajib daripada sholatna. Bahkan wa istimraru fiha wajib ngamayengkeun syarat dina sajerona sholat. Mun sholat syaratna eueuh be, maka batal sholatna mun keur dina sajerona sholat. Lain ajengan aya sabaraha kitu syarat sahna salat surutus salati khamsatun ai syarat sahna salat eta jumlahna aya 5 naon wae cenah hiji-hijina ahaduha taharatun anhan hadasin wa jinabatin salah sahiji tinu 5 kudu bersih tina hadas kotoran bersih tina jinabah gitu. Nu dimaksud toharoh di dite naon? Oh, at-toharoh tu adu dimaksud definisi toharoh cek lugawi mah an-nadobatu wal hulusu minadanas bersih tina kotoran atawa ucul lesot tina kotoran. Kang Jaed sapar kancak ngaliwet asak liwetna amparkeun beh umpamana daunna lupe eta siliwat teh ditumpahkeun sapaket dirinya jeung lalawuhna dahar pangakhirna si Jaed lantaran aya keneh remeh ulu lokasi jeung sajabina ditanya keunaan et batur geus eureun aya siacan eureun keneh we keur toharoh cenah kitu. Artinya eta keur bebersih ngabersihan ulu lauk jeung remeh anu loba keneh eta ngaranna toharoh ceuk lugot. Lamun aya santri dahar ka panelian eureuna eta ngaranna santri keur bertoharoh kitu. Wasar'an ari ceuk rasul mah lantaran saran teh piil mandi. Utliko sar'an epi'itna pilmade sar'an tanya eta masdar utliko sar'an aladhi wasmul masdar diucapkan nama sar'an isi nasara'an te isi masdar wa urida bihi asari wa huwa ismul pa'ili tapi nu dikarepkeun tina sar'an te isim pa'il ari isim pa'il sari. Nah, ari sari isim fa'il kabagi dua aya sari hakikatan huwa Allah aya sari majajian huwa Rasulullah. Lamun sari anu ngagelar sara hakikatna adalah Allah instruksi langsung ti Allah. Lamun asari majajian huwa Rasulullah itu majaz nama sari anu ngagelar sara teh adalah Rasulullah. Maka benang dibahasakeun kieu wasar'an ari toharo cek Allah wasar'an ari toharo cek Rasulullah jajana rabbul man ilmu tarot tabi eta ngahilangkan panyegah penghalang rek ngahilangkan penghalang
anu disusun cara ngahilangkeunana tergantung naon ya anu bade dihilangkeunana alal hadasi rek ngahilangkeun hadas leutik hadas gede awi nasi atawa rek ngahilangkeun najis teh ya. Jadi eta toharoh toharoh teh ceuk Rasul mah rek ngahilangkeun penghalang anu disusun cara ngahilangkeunana tergantung mun rek ngilangkeun hadas leutik hadas gede atau rek ngilangkeun nyana najis gitu. Lamun urang nyertakeun najis, najis teh pan kabagi dua cara ngahilangkeunana pan beda-beda deui. Cara bertoharohna beda-beda. Aya an-najsu kismani najis teh kabagi dua, aya hisyun najis bangsa hisi wa ma'nawiyun aya najis bangsa ma'nawi. Al-hissu ari najis bangsa hisi salah satun jumlahna tilu. Iji muhopapa aya najis muhopapa. Kadua wa mughalladatun aya najis mughalladat. Eta hisi anu katilu mutawassithah. Aya najis mutawassithah ke dina cara ngahilangkeunana eta teh mutarotab lain-lain disusunna. Wal ma'nawi aya najis bangsa ma'nawi. Ari ma'nawi mah jumlahna aya tilu. Wal ma'nawiyu ari najis bangsa ma'nawi salah satun eta jumlahna tilu. Iji aya asgor, kadua aya ausot, katilu aya akbar. Ke cara-carana mutarota bakal disusun anu kitu ngaranna toharoh syarat. Ari nomor pertama yang dimaksud bebersih tina hadas. Al-wudu'u nukahiji bebersih tina hadas letik ngarana wudu. Eta wudu mangrupakeun syarat salah satuna syarat sahna sholat. Di mana-mana jalma sholat tapi teu boga wudu berarti daya syarat. Teu sah sholatna. Indah-indah tanpa satu indah pal masrut di mana sepi syaratna maka sepi masrutna. Sholat teboga wudu eueuh syaratan maka berarti sholatna teu sah lantaran syaratna teu aya. Wa huwa ari ngaran wudu ditaliti domahkeun cenah waona wudu. Naon ta definisi lamun wudu didomahkeun waona istimalul ma'i bi adoin maksusatin nganggo na cai dina anggota anu khusus eta wudu ngaranna anu mubtatahan dimimitian ku niat eta ngaranna wudu. Di mana-mana make cai mutlak dina anggota anu khusus bari jeung dimimitian ku niat eta nu kitu ngaranna wudu. Ajengan kumaha lamun dipatahkeun waona dibaca wadu mayutawaddu bihi mun dipatahkeun mah ma eta hiji cai nu dipake wudukna. Jadi lamun wudu berarti pekerjaanana lamun wadu caina. Wa kana iraha cen eta wajibna boga wudu wajibna wudu dimimitianana wa kana ibtida'u wujubihi ma ibtida'i wujubil maktubati parantos bukti mimiti wajibna wudu serta berbarengan ngamimitian wajibna salat di mana lailatul isra tepat pisan dina wengian isra. Sabada Rasul Isra wal Mi'raj kurang lebih jam 4 menjelang subuh dongkap ka Haram Mekah. Ka Masjidil Haram Mekah bertepatan salat diwajibkeun, bertepatan wudu ge diwajibkeun. Karena wudu ngajadikeun syarat kana sahna salat. Ajengan naon eta syaratna wudu sami sapertikeun syaratna mandi gede? Nah, emang nageh
Jadi Ibnu Hajar wa surutu arisa kabe syaratna wudu ka surutil gusli, eta percis seperti syaratna gusli mandi gede. Seperti syaratna mandi gede gusli, ulah ngomongkeun gusli, lamun gusli mengumbah ogina dipatahkeun. Lamun didomakeun mah gusli manana mandi, eta percis tuang syarat sakabe syarat mandi gede. Sabara jumlahna jeungan khomsatun lima cenah. Jadi syarat wudu jumlahna lima, syarat mandi gede jumlahna lima. Dan we salah saya jinatin ulima tajengan hiji maun mutlakun cai anu dipakena kudu cai mutlak. Maka moal bisa hilang hadas letik sumawona hadas gedena, moal jadi hilang najisna itu mukhopapah mukholadoh mutawasitoh wala yuhassilu sa'irotoh haroti imu jeng moal bisa ngasilkan karena sapalina bebersih wudu senajan wudu na wujud tajadud wala masnunatan senajan bebersih na dihukuman sunnah, yani wudu na wudu tajadud hukum sunnah ya. Eta moal bisa hasil ilal ma'ul mutlaku kecuali kudu make cai mutlak. Ai cai mutlak teh sebatas mana cenah ka ieu takrifna jeungan. Wa huwa ari cai mutlak mah ma cai ma yaqau ali ismul mai bila qayidin. Ma anu terjadi kana eta cai ngaran cai na bila qaidin kalau untuk nganggo kaid lazim itu diomongkeun cai na lain kaid na sebutkeun cai diwadahan kana ember cai diwadahan sajan kana gayung cai dengan kait lajim ari nganggo kait lajim mah kait nu diomongkeun ana doang teh manis diwadahan kana gelas teh manis bener cai diwadahan kana baskom teh manis tetep eta kait lajim kumalamun kiaya Kijahed Kijahed nahur cai caina anu menang titimbang cai mutlak, cai mutlak ditahur ditutupan panagerana nanggo buleng ya. Ai pas dibukakeun tutupna eta si buleng teh aya etaan aya naon ngaranna aya rembesan uap teh uap. Nah, dibukakeun tutupna aya uapan sendokan diwadahan umpamana kana baskom. Tutup deui aya uapan sendokan wadahan kana baskom. Aya barang dikumpul-kumpul aya ku sering-sering mah disendokan ge aya pek meunang setengah baskom mah. Ta eta anu ditaroskeun cai dina baskom anu meunang nyukan gelas teh sendok tina. Uapna cai anu ditahir ya. Apakah termasuk eta cai mutlak tasanes wa in rosaha jeung sanajan eta cai hasil daripada uap rembesna teh ya min bukhoril ma'it tahuri tina bukhor tina rembesanana atawa tina hasil golakanana sok kabawa ka luhur teh ya. Cai anu suci tur nyucikeun tadi siukan make sendok nu kitu tetep cai mutlak beunang dipake wudu wa mas badal awis tuhlika pihi al khalitu atawa kang jahit umpamana ngulub jagong ditutupan dina buleng dina wadah gede ditutupan make tutup ngulub jagong uapna teh ya, sami dina tutup panguluban jagong uapna dina tutup eta si buleng teh ya disendokan diwadahan eta kana baskom
kumaita awis tuhlika pihil khalitu wa inis tuhlika pihil khalitu atawa sanajan anu campurna di jero eta cai panguluban hatina jagong nangges campur tapi eta uap nama cai mutak benang dipake au kuyida bi muafaqatil waqi kamail bahri atawa cai andi kaidan kaidna sesuai jeung buktina seperti kamail bahri cai walungan kamail bahri cai laut gitu pan sesuai jeung buktina cai laut cai walungan eta teh nya eta cai mutlak bikhilapi ma la yudkaru ila muqayyadan beda cai anu teu disebut ngaran cai na kecuali anu ngaidanana kaid lajim kama ilwidi duan cai mawar di wadahan kama mana ge pasti mawar na bae nu diomongkeun cai kopi kopi na bae nu diomongkeun kama mana ge ijita jadi syarat sahna wudu eta kudu caina cai mutlak kudu cai mutlak teu beunang salian cai mutlak anu kadua gairu mustakmalin pipardit toharotin min rob'i hadasin asgorin au akbarin anu kadua cai na ulah urut make dina kumbahan pardo berbebersih dina ngahilangkan hadas letik atau hadas gede ulah urut make cai mustakmal contohnya urang rek ngalawudu hadas asgor boga cai nyeta dina ember disiuk kurang make gayung begitu dibuka di disiuk dina gayung dipake ngumbah beungeut tina beungeut teh ya, aya nu ceret asup deui kana cai nu aya dina eta ember iber dibasuhkeun kana beungeut ceret kana eta ember maka eta cai nu aya dina ember cai mustakmal ngaran tapan kumbahan pardo banget mah bahan pertama awil akbar atawa cai anu tilas nya eta hadas akbar mandi cai gede mandi gede urang umpama boga hadas gede hiji mah kaluar air sperma maka eta wajib mandi gede begitu mandi gede dina ember disiukan aya nu ceret dina awak teh ujubar umpamana kana sirah aya pek cai teh mental aya kana ember cus beh asup deui kana ember ceretanana maka eta nuna ember kasebutna cai mustakmal tebenang dipake ngalaudu, tebenang dipake mandi gede, tebenang dipake ngahilangkan panajisan, ngumbah teh kotok jeung sajabi. Ajengan ja ieu mah cenah cai nu aya dina ember teh dipakena ku mazhab Hanafi. Anu nalika ngalauduna tilok nganiatan ngalaudu beta si Ahmad taklidna ka Hanafi dipake ngalaudu eta si cai bar jeung teu diniatan wuduna dina nalika kumbahan beungeut aya nu ceret kana eta cai kumaha eta walau min tuhrin Hanafiin sanajan eta cai tilas dipake beberesihna madhab Hanafi lan yan lam yanwi anu nalika wuduna teu nganiatan tetep eta cai mustahmal ieu mah cenah dipakena ku si Ahmad ari Ahmad budak leutik can tamyiz kakarke usia 6 tahun ngalaudu dina eta ember disiukan aya nu ceret balik dina kumbahan wajib beungeut slat beh kana eta ember kumaha eta walau min tuhrin sobiyin
lam yumayiz li tawabin. Sana jantilas bebersih nasi Ahmad budak letik mutacan cedok tujuan kararek tawab. Yang ngalaudu ayat cainu balik cerita nana. Dina kumbahan wajib kana eta ember tetep dina eta ember cai mustakmal teu beunang dipake wudu mandi gede obeh ge sami kana obeh teh panajis kitu tas kiih ngisang make cai eta eueuh moal bisa hilang najis hukmiahna walaupun hilang najis ainiahna hukmiahna moal hilang. Wa ijalatin nazin tadi mah cai tilas ngala wudu ieu mah cai tilas nyaeta ngahilangkeun najis dina samping ujung samping urang efek teh aya tai kotok aya cai cai nama mutlak awal nama teangkeun beta cai kadinya. Kunaon ieu cai tea anu saember didatangan samping-samping urang diasupkeun kadinya nu ujungna eta samping teh aya teh kotoka dikubah di jero seret kitu. Jadi samping nu datang kana cai. Tah eta mah dua masalahna cai na teu jadi cai mutlak mustakmal ku sebab tilas ngahilangkeun panajisan. Kemudian najis nu dina sampingnya moal hilang. Najis nu dina samping ujung samping moal hilang. Cai na ember oge jadi cai muta najis. Gitu. Naon sababna? Karena si najis anu datang kana eta cai. Beda lamun kieu masalahna ye. Dina ujung samping urang tea nyeta eta kotokan urang nyiuk sagelas dina cai mutlak tea dibawa rada jauh kira-kira aya kana salangkah mah. Nah, cai nu aya dina gelas dikurucutkeun ku urang kana samping nu aya ujungna tai kotokan kakarak eta mah cai sajan sagelas cai mutlak bisa ngahilangkeun kotoran najis nu aya dina ujung samping teh bebas jadi sampingna suci ayeuna. Eri walau maafuan anhu pukul cina najis najis makpu najisna anu ayah panghampura sarah walau maafuan anhu senajan ayah najisna najis maafuanhu eta tetep lamun kira-kira najis anu datang senajan maafuanhu ayah na dihampura lamun datang nakana cai mah biwurudit najis ngarana tetep eta cai jadi cai muta najis. Nah, numantak jadi muta najis, nah, numantak jadi cai mustakmal kolilan. Aihala kaunil mustakmali kolilan, cai natea nu dipake ngalawudu anu pas ngumbah benget ayan nu celek beh ceret kana eta cai. Atau nu dipake ngahilangkeun dina ujung samping tai kotokan karena tingkah ayana cai nu dipake ta mustakmal kolilan saeutik. Maksudna seetik aya duna kula taen teu aya dua kula. Ah, teu aya dua kula. Kumaha pum kumalamun dua kula. Nah, dua kula mah teu masalah. Sanajan ngalaudu dek dikobok kadinya tina kumbahan beget datang di kana cai anu keur dipake ngalaudu aya dua kula mah teu masalah. Sanajannya eta samping anu aya di ujungna aya tai kotokan dikumbah dina eta si cai anu aya dua kulah kumbar jeung leuwih. Nah eta mah teu masalah asal syarat caina kusababiah tai kotok samping dikumbah didinya ulah mutagoyir ulah robah satu diantara tiga hiji ulah robah warnana kadua ulah robah nyata ambeuna katilu ulah boga robah rasana satu diantara tiga lobah atau eta mah jadi cai mutagoyir sami deui teu beunang dipake. Ajengan kumalamun kieu Kang Jaet teh boga wadah aya kana lima na. Lima ember beureum hidung koneng belang jeung sajabide. Jumlahna lima. Anu eta ember teh cahita mustakmal salima-limana. Salima-limana mustakmal. Kabeun aya koba kosong. Lima ember anu mustakmal tadi teh direjengkeun dina satu wadah
ai barang dihitung pas dua kula. Pas dua kula. Alhamdulillah eta cai munyah mustahmal anu daya 5 ember dihijikeun mah jadi sat dua kula. Kumaha tah cai nu tadina mustahmal 5 ember direjengkeun kana wadah aya pek nyampe dua kula eta cai-cai suci tur nyucikeun atawa cai mustahmal keneh? Pain jumia al mustakmalu fa balagha kullataini fa mutahhirun, maka lamun dikumpulkan 5 wadah anu mustakmal caina dikumpulkan dina satu wadah dugi dua kula, eta cai dingaran cai suci tur nyucikeun. Beunang dipake deui mah wudu mandi gede jeung sajabina, teu aya bedana cai cai anu mutanajis. Itu dikumpulkan menang dua kula terobah taeta mah jadi cai-cai suci tun nyucikeun. Contoh ya, orang boga wadah ember 5 ember, eta 5 ember salima-limana caina cai mutanajis karena pernah dipake ngumbah ujung samping atau ngumbah najis anu dikumbahana najis anu datang kana cai na ember anu cai na teh dua kula. 5 mutanajis cai na teh. Yuk, eta ember anu 5 anu kabeh mutanajis urang gabungkeun kana hiji kobak yuk. Yuk dibawa. Kucubar, kucubar. Aye barang diitung diperkirakan yakin eta cai dua kula pas. Pabala gokulatain. Walam yata goyar. Terobah di cai na teh. Diambuan teambel bau na bau cai be bau cai biasa. Kemudian umpamana ditetel rasa na rasa cai biasa, warna na warna cai biasa, jadi terobah. Eta cai cai suci tu nyucikeun. Wa ingkola ba'du bitaprikihi. Sanajan caina jadi saeutik saparantosna dikumpulkan jadi saeutik sabab disiukan masing-masing bitaprik dipisah. Geus sakobak cai nu mutanajis teh digubungkeun jadi dua kula, geus sakobak cai mustakmal teh dihubungkeun jadi cai-cai ayeuna mah cai suci tur nyucikeun tah mun mustakmal teh. Efek disiukan. Disiukan umpamana ngalalawudu aya meunang dua gayung sewang. Sanajan meunangna dua gayung sewang sanggeus dikumpulkeun bitaprik dicokotan dua gayung sewang, eta cai nu aya dina dua gayung masing-masing cai suci tur nyucikeun. Paulima bisa diketahui sanal istikmala saenyana cai anu dihukuman mustakmal, layas putu eta moal bisa tetep ka mustakmalanana ila kecuali makilatil mai caina emang saeutik. Ala wuduna dina cai anu saeutik teh dua kula pasti bakal timbul mustakmal seperti dina ember. Ae wa ba'da faslihi an mahalil mustakmali. So, biasanya salah itu ibaratnya. Aywa bada infisolihi itu. Infisolihi itu. Dina matan ma infisolihi. Tapi itu dina, dina itu dina. Ya anak, paslihi. Nungunan ma infisolihi. Nungunan. Infisol, infisolihi. Aewa bada infisolihi anil mahal mustamali bisa diketahui saenyana ka mustamalan cayeta mol bisa tetep kecuali nyeta cayina saeutik tegesna sabada pisah neta cay tina tempat anu dipake na. Walau hukman sanajan pisah na pisah hukum nukos kuma pisah hukum kaan zawaja mangkibal mutawadik. Contoh nu kok kaeje ye. Ki Jaed ngalawudu. Ki Jaed ngalawudu.
begitu cak icait ya disiuk ku dua panangan. Kaan zawaja mangkibal mutawadi mangkibate bahu eta pisah cekukum teh. Pisah cekukum. Auruk batah atawa dengkul. Wain ada lima hali sanajan kembali deui nyaeta kana dampal panangan kaya-kayana. Contohna hati ya. Urang ngalaudu mangkibal mutawadi. Ijaet ngalaudu. Dina ngalauduna icaina dicieun di naon ngarna di hiber-hiberkeun. Hiber-hiberkeun teh seperti cai tadi payun. Pung be kaluhur. Ieu kadieu lah kana mangkip kana bahu. Pung teh dilepas tah tina leungeun ieu. Celak kana bahu. Tah eta cai mustamal tah. Wain ada lima hali sanajan ngurucut balik ka ditu datang di kana lima hali kana urut ngungu eta urut nyiuk. Itu eta cai mustamal kana geus pisah ieu tina leungeun tadi. Serut pung kaluhur. Celak ka dieu kana bahu. Di bahu turun lewain ada lima hali. Eta cai nu ieu cai mustamal kadinya. Eta ngaranna pisah hukmiah. Atawa rukbah rukbatah tina suku diapengkeun kitu deui kana dengkul ka dieu tina dengkul turun deui ka ditu kana suku eta teh cai anu turun ka ditu eta cai mustamal karena geus pisah tina anggota wudu teh tina suku cai mustamal. Wain ada lima hali awin takola min yadin li akhor atawa intikol tina leungeun kecak ka leungeun katuhu nu ieu nu nyiuk teng be apungkeun ka leungeun kecak atawa kecak ka katuhu gitu awin takola min yadin ila ukhra atawa pindah cai ti leungeun kecak ka katuhu atawa katuhu ka kecak eta kasebutna pisah hukmiah mustamal cai teh. Tah bedana doang urang ngalaudu seret dina banget ya. Eta cai turun ka handap ka dieu. Ditarima deui kurang dikalukeun eta cai geus mustamal ya. Lantaran geus intikal. Geus pisah tina anggota wudu. Ditarima di handap balikeun ka dieu dina cai na eta hukumna cai mustamal. Naam sumuhun kitu ajengan. Kahati kusim kuring bahwa etate kasebut napisah hukmiah. Kumaha lamun kaya ngalaudu. Pas ngalaudu pisah cayina tina dampal pandangan kana iya ta. Serut kadieu ngapeng kadieu. Datangna kadieu lain kabahu kana iya ta. Kumaha ta eta mah teu ngajadikeun bahaya. La yaduru fil muhdisi infisalul ma'i minal kapi ila sa'idi tengah jadikan bahaya dinisbatkan kajal manukar ngalaudu pisah na'eta cai tina dampalengen ila sa'idi pisah na'eta kana hasta kana iyalah. Wala pil junubi in pisolu minaro sila nahwi sodri tengah jadikan bahaya di nisbat kajal manukar mandi junub pisah na cai tina hulu gujubar kana hulu ragak tia kana dada ila nahwi sodri dugikan kana dada te bahaya lantaran mima yagli wupi atakot dupu tina kakaprahanan dina eta mandi teh sok takodup halaliber tina ieu ujubar tina hulu yu ceret kana eta kana naon kana halaliber kana dada sagala kana pingping teu bahaya parun ieu hiji parun utawi keleki cabang masalah. Lau adkholal mutawadi'u ya dahu bikosdil husgosli anil hadasi aula bikosdin badaniyatil junubi ataslisi wajhil muhdisi abada guslatil ula in kosoda al iktisoro alaiha bilaniyat iktirapin
wala qasada akhdal maili qardin akhor sara mustamalan walau adkhalan lamun ta manjingkeun al mutawadi sapung kang alaudo yadahu ing tangane ya si mutawadi because til qasli kalawan tujuan ngumbah anil hadasi saking hadas kotoran aula atau ora boga tujuan aula biqasdin atau ora nana biqasdin kalawan tujuan badan niatil junubi ing dalam sosene niatne wong kang junub au taslisi wajhil mudisi atau mengming telune wajah wong kang duwe hadas pada guslatil ula tawing lam sausene kumbahan kang pertama in kosoda lamun nga maksud mutawadi al iktisor inga ringkes ala ingatese guslatil ula bila niat iktirobin kalau orang niat gawe sisiuk wala kosoda lan orang nga maksud ya saposi mutawadi akhdal mai ingalap nabanyu likordin akhor kadwe tujuan kang woneh soro maka dadi yasimaun mustamalan iku banyu kang mustamal binisbati kal nyubangsa keken ligeri yadi kadisalian tangane yasi mutawadi palau maka unang lau kadal mutawadi ayak silapar pentang umbah ya mutawadi bimakan barang pihak inglam yayad bakia sa'idiha ing sakakar ini hastane yasi siyad wa ghairu mutaghayyirin lan kang kaping telu oranana kang narima berubah tagayuron kasilan kalno bah kang akeh surah bi hayso yamnau itlaqus mil mai alai alan sakirnya gah ya tagayur ing mutlak nangaran banyu alaihi ngatase banyu surah nabi antagoyaro kalarpen ta berubah hadu sifat apa salah sawiji saking pirang-pirang sifat ya maun nyatane mintuk min saking rasa awlawanin atau warna aurihin atau ambe walau takdirian lansana jan iku berubah berubah bangsa takdiri awkan atau anak tagayur opo berubah bimakan barang ala udil mutatohiri ngata seangga hotane wong kang bebersih bil asoh ing dalam kol kang lewi soheh wa innama lan angin pasina yu hasiru lagi napakan atagayuru opo berubah ingkana lamun bukti ya tagayur bihalitin iku tetep kalan kang nyampuran ay mukhaliton tegese nyampuran ilmain kade banyu wa kualannya si mukhalit iku mabarang la yatamayaju ora ambedakakan ya si ma piro il aini la yatamayaju ikor genari ma ambeda ya si barang piro il aini ing dalam paningali mata tohirin kang suci wakot gonia hale teman-teman narima gonia hale teman-teman cukup sugih tebutuh almu opo banyu anhu saking ya Khalid Ja'farin kaya minyak Ja'farin wasamari sajarin lan buah kakayuan nabatakang tumbuh ya samar ya sajar nabatakang tumbuh ya sajar kurbal maing parke banyu wawarokin lan godong turi hakang den buang ya warok sumata patat maka ajur ya sopo kaya si warok la turabin oranane turab tanah wa milhi main lan uyah cai wa in turiha lan sajan den buang ya turab lan milhi ping lan main wala yadur ora dari berbahaya takayur apa robah layam nukang orang yang gaya takayur al isma ingarana likilati elat kena satetika ya takayur walau ihtimalan sanajan ana ya berubah na iku ihtimal iku mang-mang narima mang-mang wala ihtimalan lan sajan ana ya robah ya let ya satetike ya nyabu ya berubah iku ihtimal mang-mang bian saka surah karapinta mama isiman ahwa ana ta'utai huwa ya tagayur iku kasir awqalla ta'iku kang satetik kharajalan kajaba bi kali kang ucap di sunapat bi khalitin keluar keluar al muzawir apa muzawir wa wa ta ya muzawir mai ku barang ya ta maya jam bedane ya si malina di kedokang ningali ka audin kaya keum kayu wadihnin lan minyak kelapa walau mutayyi walau mutayyiban mutayyabaini walau mutayyabaini bipatil ya musaddadah wa kasriha emang wakila bikasriya walau mutayyibaini walau mutayyabaini ayat dua mangga lan sanajan iku kang wangi karone
Wa minhu lengku tetap setengah saking ya al-mujawir al-bukhuru utawi bukhur kukus wa in kasur lansanya nake ya si bukhur wa toharo landohir nahurihi apa sompamani ambe na ya bukhur hilapan hale perbutan li jamin kade jamin wa minhu lengku tetap setengah saking mujawir edon hale maning ma'un ute banyu uglia kang den golaka kenping lamaun nahu burin apa sapa meneganrum watamarin lan korma esu sakirane layok lamu ora den kenor in pisolu ainin pih apa narima pisana ain pihi ing dalam ya maun muhalitotan halekang campur aduk bialam ya sila kelar mitahan ora tumeka ya sapa kaya maun ilahadin maring batas bihesu yahdusu kalawan sakir datang anyar lahu kadaya maun opo ismun akhor ngaran kangoneh kamir kotin kaya sayur walau sakalamun tamang mang yasiman pisain ngelam sawiji-wiji ak mukhalitun wa anatah iku kang nyampuran nyampur aduk utai wayase amu jawir atawa iku kang menyanding ae huwa walahu lan lahu iku tetap lahu kado ya seun hukmul mujawir utai hukum mujawir. Wabi kaulilan kajabakan ucapan isun lapat goniya anhu. Ma apa barang layas takni oramika butuh ya si maun anu saking ya ma. Ma apa barang layas takni orana benghar ya si maun anu saking ya ma. Kama kaya barang pima koring lem tempat tetap na ya maun. Wa mamari hilan tempat liwati ya maun. Minawitirin saking sompo menendut watih labin lan ganggeng mutalpat titin kang narima ancur wakibritin lan warirang wakataga yuri bitulul muksi lan kaya berubah kalawan lila ne meneng awbiaw rokin atau kalan pirang-pirang dang daunan mutanathirotin kang murutul morotol ragag binafsiha kalan sendiri ni yaurok wa inta patas lan sajan narima ancur yaurok wa bakudas lan adu opo asajarat tuka kayone anil ma'i adu saking banyu awabinazin asal kalam wa innama yuasiru atagayuru ingkana binazin itu kaburila wa inama langing pastinya yu asir bakal napakan atagayur opo robahna ingkana lamun bukti tagayurna binasin kalawan najis wa ingkola atagayur ulan sajan satitik opo robahna walau kanal maulan sajan bukti opo almau banyu iku kasirun kang akeh ekula ten tegesi anarongkulah al aksaro atau liku lewih akeh pisurotai tagayuri ing dalam gambaran rore berubahna iji bitohir berubah kalan kang suci wan nazilan berubah kalan barang kang najis walkulatani utawi rongkula bilwasni kalan timbangan khom sumiati ritiniku 500 kati bagdadiyin kang bangsa Baghdad takriban hale anggit parak kurang lebih wabil musamahati lan kalawan gawe ukuran wal kulatani bil musamahah lan utawi rongkulah bil musahati kalawan gawe ukuran bil murabba' ing dalam barang kang den segi empat jiro uniku sahasta warupun lan saparapat tulan jangkungna wa ardon lan lebarna wa umkon lan jerokna biro ilyadi kalawan hasta tangan almu tadi latikan sedeng wapil mudawar lan ing dalam wabil mudawar lan utawi rongkulah kalawan jalur ukuran pil mudawar ing dalam wadah bundar diro uniku sahasta min sa'il jawanib saking sakakarine pirang-pirang gigir bundaranana biro il adami kalawan hasta adami wadiro'ani lan ikurung hasta umkon jero'ne bidiro'in najari kalawan hasta tukang kayu wahuwa ya diro'un najar diro'un warub'un iku sadiro sahasta lan saparapat
wala tanjusu lan ora nana kenang najis kulata main apa rongkula heya banyu walau ihtimalan lan sanajan iku ihtimal mang-mang kaan saka kaya arpentah mang-mang yasiman pimain ing dalam banyu a balago huma anata dugi ya maun huma ing kulata amlata ora wa in tuyukinas lan sarjanden yakinaken opo kilatu setitike ya maun koblu kobla syak bimulakati nazin kalawan antel nak najis malam yata goyar bi selagi orana narobah yasi maun bihi kalawan nazun wa ini stahlakat lan sajan narima ruksak anajasa topo najis bihi ing dalam ya maun. Par'un ihiji cabang masalah. Urang kodiah kence bagera. Kodiah nomor kahiji. Walau adkholal mutawadi'u yadahu bikos dilgosli anil hadasi. Aula bikos din ba'da taslisil wajhil muhdisi. Bila ni'atik tirapin wala qasada akhdal malik ordin akhor soro musta'malan sakodiyah tah irek nyaritakeun jalma anu ngalaudu ngalaudu teu make panyuk tapi leungeunna diasupkeun kana eta cai kitunya Kang Jaed rek ngalaudu dina ember semoga panyiuk tapi nyeta wuduna dikobok walau adkholal mutawadi'u lamun kiyaid ngasupkan lengena jadahu kerengala wudut ya bikos dilgosli anil hadasi kalawan tujuan nyeta ngumbah ngumbah kotoran nu aya dina samping awla bikosdin atau tebuka tujuan naon-naon tapi ba'da taslisil waji saparantosna beres tiga kali ngumbah bengit bila niati iktiropin kalawan teniniatan ilengen diniatan sisiu jeng tebuka tujuan naon kang jahit nyandak naeta kanan cai tebuka tujuan likordinakor tebuka tujuan naon-naon soro mustamalan eta cai nu aya dina ember teh caina mustamal soro mustamalan maka eta cai berarti dingaran cai mustamal Ki Jaed ngalaudu make ember teu boga panyiuk biasa niat nawai tuludu ahli robbil hadasil gosgol istibahati sholati fardolillahi ta'ala entasi lengan kana ember teh sanggesna kitu berkumur umpamana ngumbah banget sanggesna ngumbah banget ayah kana tilu kali na nah ia lengan diasup kendai karena cai na ember teh sanggeus nangumbah banget tilu kali tapi etah henteu diniatan jadi sisiuk ia lengan dina nalika ngasupkeun dua lengan karena eta ember saparantos nangumbah banget tilu kali ngasupkeunana panangan dua nana karena eta ember teboga tujuan rek ngumbah kotoran nu aya dina samping umpama dina samping teh bisi aya kotoran asupkeun beta leungeun ka jero sabandang ngumbah beungeut teh dina wudu bari jeung teu diniatan dijadikeun sisiuk tah si leungeun teh atawa sup dua panangan ka jero eta cai na ember teh teu boga tujuan naon-naon aula bikosdin
ngasupkeun dua pananganna kana eta ember saparantosna ngumbah beungeut tilu kali dina wudu teh bari jeung teu diniatan sisiu dina hate teu diniatan jadikeun panyuk leungeun jeung teu boga tujuan nyokot cai kanggo tujuan anu sanes kaya-kaya nganggur bae leungeun asupnya eta ka caina ember teh sabada ngumbah beungeut tilu kali dina eta wudu sorok mustakmalan maka eta cai nu aya dina ember dingaran cai mustakmal teu bisa dipake ngalawudu terus lanjutanana teu bisa dipake ngalanjutkeun wudu soro mustakmalan binisbati ligeria dihi dinisbatkeun kana salian cai nu aya dina leungeun berarti disebat cai nu aya dina jero eta ember cai nu aya dina eta ember cai mustakmal ngaranna tapi eta cai nu aya dina leungeun mah tadi teh dasupkeun ka jero nu bar jeung teu diniatan jadi sisiuk sabana ngubah beungeut tilu kali tadina leungeun mah eta cai mutlak palahu ayag silabima pihak bakia sa'idiha maka cai nu aya dina dua leungeun mah tadi teh eta cai mutlak beunang dipake ngumbah kitu anggahota anu tacan kakumbah mangga. Tapi lah mereka makai cai nu tadi tenu di jero ember eta mengus cai mustakmal eta sakodiah gitu ongan siang asupkan lengan kana eta cai sabada ngumbah tilu kali benget nalika wudu tediniatan musta diniatan iktirob panyuk nuka dua walau adkholal junubu walau adkholal junubu ya dahu because di logusli anil hadasi awla because din ba'da niyatil junubi ba'da niyatil junubi bila niyati iktiropin wala kosoda akhdal ma'ili korin akhor soro mustakmalan. Kijahit mandi gede. Mandina teu make panyiuk. Sabada niat mandi gede teh nawaitul ghusla liropil hadasil akbari anjamil badani fardolil haytara. Dihareupeun geus aya cai saember. Sabada niat mandi gede tadi geus diniatan sup be ieu leungeun teh diasupkeun kana eta cai kana eta ember gitu boga tujuan rek disiuk teh cai ku dua dampal panangan rek ngumbah kotoran nu aya dina samping atau nu aya dina awak gitu atawa teu boga tujuan naon-naon leungeun asup ka jero ember sabada niat mandi gede bari jeung teu bila niat iktiropin bari jeung ieu leungeun nu diasupkeun ka jero ember teh teu diniatan dina hate dijadikeun sisiuk gitu wala qasada akhdal ma'ili qadinakhor teu boga tujuan nyandak cai pikeun tujuan anu sanes teh ta eta soro mustakmalan ngakibatkeun cai anu dikobok tadi teh sabada niat junub teu diniatan jadi sisiuk eta cai na ember tigaran cai mustama teu beunang diteruskeun mandi gede teh tina cai nu eta dua hatanya gitu anu katilu ya make cai teh ya lamun cai na atuh loba benang sampai tilu kali bahkan lamun cai na cai wakapan mah pan aya sebagian pendapat ulama anu eta cai benang diwakapkeun walaupun lolobana ulama teu benang ngawakapkeun cai lantaran teu kain isor teu kaitung jumlahna ieu mah ngawakapkeun nya eta timba maka eta caina kabawa cai wakapan pan lamun cai wakapan
ngalawudukna eta cukup sakali-sakali baik. Sanggota sasiukan, sanggota sasiukan. Atau emang tujuan lagi ya ngalawuduk lantaran ngejar waktu bisa tinggalin sholat. Dina wuduna rek diiktisor. Disingket-singketkan baik rek nyandak anu wajib-wajib nabai ente pasunahanana. Cai geh asal sasiuk-sasiuk peper anggota. Ngalawudu dina amir. Cayina nek sasiuk-sasiuk baik. Kumbahan pertama, sakumbahan-sakumbahan baik gitu. Kecewok beta. Si cai teh si dengan teh kahandap. Begitu datang kena benget nawaitul wudu'a li rabbil hadatsil asghari listibati salati fardoli ta'ala. Tujuannya nek sasiukan beta. Sakumbahan benget. Yuh. Diusap, diguyang, digayeng eta cai teh dina benget sampai walatra. Beres ngumbah benget ning ngumbah leungeun. Kolosot bae dua dampal leungeun teh asup ka jero cai bari jeung nya eta teu diniatan sisiuk. Dina hatena. Kumaha eta cai? Nah, walau adkhalal mutawadi'u. Because dil gusli anil hadasi aula because din ba'da guslatil ula ketingali qodiyah nawas nade in qosoda al iktisoro alaiha bila niyati iktirofin wala qosoda akhdal maili qordina khor soro mustamalan lamun kijayid ngalawudu sabada ngumbah benget sakali kita berarti ngomong ke nenek bari jeng tadi niatan dijadikan sisiuk ya lengan dua nana supeh kana eta cai nu aya ember teh dia sup ke nana boga tujuan eta cai na ember teh nek dicandak kudu dampal panik ngumbah kotoran nu di luar atau boga tujuan naon-naon panangan asup ka jorona dua nana atawa hijina saparantosna kumbahan pertama sengaja ye wudu teknik sakumbahan-sakumbahan peranggahota bari jeng teu diniatan sisiuk leungeunna maka eta cai nu aya dina eta ember termasuk cai mustamal gitu. Kurang mafhum keun tilu etalah tadi teh tilu. Hiji behet kalau ngus kapah meji ge satiluna kapanggi. Cek tadi lamun ngasupkan lengan kajero cai nusa ember tea saparnos nak ngumbah banget tilu kali dina wudu. Barjeng tadi niatan si siuk maka eta cai nuna ember cai mustamal. Mafhum. Kumalam mun niatan si siuk. Sanggeus na ngumbah banget tilu kali ieu si panangan teh diasupkeun deui ka jero eta ember tujuan nya teh ngumbah leungeun. Tapi eta leungeun anu duanana dampal panangan diniatan dina sisiuk. Diniatan sisiuk dah teh. Lah ieu leungeun kuing lah diniatan dijadikeun panyuk sup be ka jero. Kumaha lamun dijadikeun sisiuk tah eta mah maka cai nu aya dina eta si ember teu jadi mustamal tetep jadi cai mutlak. Jadi kasimpulan lamun ngasupkeun panangan sabada ngumbah beungeut tilu kali dina eta wudu tujuan rek ngalanjutkeun wudu ngumbah anggota nu sanesna tapi samemeh ngasupkeun dua leungeun kana eta cai na ember. Sabada ngumbah banget tilu kali diniatan si siuk maka eta mah cai nu na ember teu jadi mustamal. Nu kadua ge mapumna kitu, nu katilu ge mapumna kitu lamun diniatan si siuk mah teu jadi mustamal. Jadi eta masalahna mantuk jeung mapumna jadi gemenep jumlahna mantukna tilu mapumna tilu jumlah jamleh nya eta genep. Cukup eta kitu geus dipersingkat eta. Wa gairu mutagayirin jeung cai anu dipake pikeun mandi gede dipake wudu teh karena sarasahna wudu kudu cai mutlak
Nukatilu cai mutlak teh mihape cai na ulah cai anu berubah rubah na anu kacida loba ne. Saking kuloba loba na eta rubah na sehingga cai mutlak teh geus teu kasebut hilang kamutlakan cai na ngaran kamutlakan cai na kurubah na anu rosa. Kumata rubah anu rosa teh bi anta goyar ahadu sifati rubah salah sahiji tina sifat anu tilu. Apakah nyeta rubah warasana pahit atau rubah warnana beda hideung atau rubah nyeta ambeuna salah sahiji beh tinu tilu rubah narosa maka eta cai cai mutagoyir teu beunang dipake wudu ajengan jarobah-robahna ge robah takdiri walau takdirian sanajan robahna robah takdiri tetep eta teh teu beunang dipake au kana atagayyuru bima alal udwil mutatahiri kijaed ngalawudu dina cai anu aya dua kulah dikobok ngalawuduna ngeun dina leungeun kang jaed datea aya tilas nyaeta kasab model tilas ngecet cet hideung teu cet beureum. Ai begitu ngalawudu brai weh eta cai teh robah kalawan beureum rupana ta eta teh cai mutagoyir teu beunang ceuk kaul asah dipake ngalawudu karena lain cai mutlak eta wa inna ma yu'asiru atagayuru ingka nabi khalitin tahirin wa qad goniyal ma'u anhu wa inna ma kaina ma inna ma yu'asiru tagayur angin pasina bisa napakan berubah na eta cai lamun bukti berubah na cai ku aya nu nyampuran ay mukhalitun lil mai tegesa nyampuran ka eta cai anu nyampuranana barang anu teu bisa dibedakeun ku mata karena sarua rupana doang cai tahirin suci barangna waqad gunial mau anhu cai teu butuhkeun kana nu nyampuran eta seperti japaron kitu eta cai kacampuran ku japaron suci pan japaron masedengkeun cai teu butuh kana japaron brai berubah eta cai berarti cai mutagoyir wasamari sajarin nabatat kurbal mai urang tea boga sumur dina eta sumur aya tangkal kacapi buahan deui raragagan blak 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 kitu ninggang ka eta sumur akhirna robah ta sumur teh jiji jadi bau warnana hideung ta eta nu kitu berarti cai cai mutagoyir teu beunang dipake wudu jeung sabangsana wawarokin turiha sumata patat urang tea boga sumur nah eta dina sumur tea urang sasapu ai barang sasapu dang daunan teh kurang dibuang takana sumur ai kebal-kebal ancur tah si barang daunanan robah ta eta cai-cai mutagoyir teu sah dipake wudu ajengan kumalamun cai dina timba atawa cai di balumbang ai pek teh eta cai robah bau eta bau letak la turobin teu ngajadikeun bahaya turobin lamun sumur atawa timba bau lelemi bau letak wa milhi ma'in cai uyah wa in turiha fi sanajan dibuang kadinya eta teu teu ngajadikeun bahaya wala yaduru tagayyurun layam nu al ismaliki lati teu ngajadikeun bahaya berubahna anu teu ngahilangkeun kana kangaran cai mutlak kana robahna saeutik sanajan mangmang conto bi an sakahwa ahwa kasirun au qalilun mangmang sareng ieu cai nya ya robahna loba tante gede roba tasa etik loba tasa etik jadi ngaranan loba ja tetep cenah iya rasana tetep cai gitu
warnana tetep cai, ambeuna tetep cai, ngan rada beda saeutik doang. Alqalil dengaranan saeutik jadwang loba, ta eta teh nu kitu teu ngajadikeun bahaya cai eta mutagoyirna, eta mah teu nyegah kana ka kana ngaran cai mutlak bisa dipake. Wa kharaja bi kauli kaluar tina kait pangandika sim kuring ceuk Syekh Zainuddin Al-Malebari bi khalitin. Cai karagragan ku hiji benda sanajan suci mukhalit jadi robah, maka eta cai cai mutagoyir teu beunang dipake wudu jeung sabangsana. Kumaha mujawir nyanding doang, ai nyanding mah keur aya rubah dicandak mah nu nya nu aya nu nyandinganana eta bisa henteu. Bisa biasa de normal deui. Nah, wahua ari ngaran mujawir mah mayata maya julina dirin, sesuatu nu bisa dibedakeun ku jalma nu ningali katingali kitu bedana. Kaudin wadihnin seperti nyeta bejana sebagian surah nyaritakeun keum kayu. Eta kayu lamun dikeum sok robah. Cai na biasa di normal. Eta mujawir nu kitu melain mukhalid. Atawanya eta minyak kalapa. Atawa minyak kalapa sanajan seuhit duanana eta teh teu kasebut mukhalid tetapi mujawir. Wa min hutina satengah na mujawir al-bukhur. Al-bukhur. Wain kasuro sanajan loba bukhurna wadharo nahurihi sanajan kaambe nyaeta ambeuna sapertikeun kieu urang naheur cai kana gidir atau kana buleng kanggo ngalaudu lantaran musim tiris teu kuat lamun make cai tiis eueuh ngawud-wud ditaheur caina supaya rada panas kanggo ngahilangkeun ieu supaya ulah ngegebreg gitu. Musim tiris supaya haneut-haneut kakarak dipake. Pake wudu. Kalawan aya bau haseup. Hiji cai aja bau haseup ya. Kumaha eta lah? Cai nu eta apakah tetep cai mujawir atau mukhalid? Cai ditaheur bau haseup jalan tanah urang hayang haneut-haneut kuku dipake. Na lantaran musim tiris eta teh kasebutna mujawir hade dipake wudu. Wain kasuro sanajan keur waktu ditaheur teh atuh ngaranna ge ditaheur loba haseup anu asup ta kana cai komul make suluh mah wadhara nahurihi bahkan eta si cai teh aya bau-bau haseup tetep eta dingaran cai mujawir hade dipake wudu lain mukhalid. Khilapan li jamin ta teu monoton pahamna nya dina dina pikir mah pikeun kitu nu mantak kulak sok popolotot ge sok aya pemahaman batur khilapan li jamin beda cek jamin wah eta mah cai mukhalid lain mujawir geus kitu mah cenah nah cek jamin mah. Wa minhu aidon maun ugliya fihi nahu burin wa tamarin aisulam yu'lam in pisalu ainin fihi mukhalitatan bi alam yasila ila hadin. Cai diwadahan kana buleng ditaheur campur di jerona aya sabangsa gandrum ya jagong lah korma gitu. Jadi cai ongko di jerona aya kormaan aya gandruman atawa jagong ngulub jagung meureun kitu nya. Tapi tacan ieu hatina lamun jagung teh mah kakarake sagolakan lah seolah-olah. Wahai sulam yu'lam in pisalu ainin fihi mukhalitatan bi alam yasila ila hadin. Kakarake sagolakan cacan rosak gitu. Maka eta cai nu kitu cai mujawir. Cai mujawir lantaran kakarke sagolakan kumala mun kira-kira
geus leuwih tina sagolakan kasebat tengaranan kulub sayur atau nyayur jagung bihaisu yahdusu lau ismun akhor kalmirkoti lamun geus boga ngaran mah kasebut tengges sayur sayur jagung atuh lamun geus sayur jagung mah eta mah tu lain mujawir nu kitu ngaranna mukhalid cai na teh ya eta teu beunang dipake wudu lain ngomongkeun uapna ngomongkeun caina kumaha lamun mang mang cenah cai nya mukhalid ta mujawir mukhalid ta mujawir walau sakapi sayin lamun mang-mang dina ngahukuman eta cai muholita mujawir lahu hukmul mujawir asupkeun kana hukum mujawir wae atosena wa bi kauli ghania anhu mala yastagni anhu cek tadi kaluar tina kaid ucapan sim kuring cek sajeun al malibari cai kacampuran ku barang anu suci sedengkeun eta cai gonia anhu teu butuheun model cai kacampuran japaron pan teu butuheun cai jeung japaron ieu kumaha lamun caina kanu nyampuranana emang butuh itu dina tempat cicingna dina tempat berjalan eta cai saperti kentane eta cai bau taneuh kacampuran ku taneuh kacampuran ku ganggeng anu geus ancur atau kacampuran ku warirang eta mapan malaya stagni wa kharaja bi kaligoni anhu sugih teu ieu teu butuh kumaha lamun kana butuh malaya stagni anhu henteu sugih berarti butuh cai eta butuhkeun kana nu kana eta barang nu nyampuran kamapi make di tempat cicingna cai eta dina hiji tempat tarolah pan dina balung ban pan butuh minawitinin butuh kana ayana taneuh sajabina wa mamarihi lamun ta masusukan palit teh paneta dina tempat lempang na berjalan ta cai ngocoran cai pan meureun butuh kana taneuh kana leutak tilabin aya ganggeng sagala macam geus lancur kibrita ta eta mah berarti beda tah jeung nu itu jeung cai anu robah ku sebabnya eta minyak japaron ieu mah robahna nyaeta ku hiji benda anu emang saya ngabutuhkeun teu ngajadikeun masalah tama. Wa kata gayuri jeung sapertikeun robahna debitulil muksi lila teu dipake-pake caina. Cai teh aya dua kulah tilok diomean ditutupan bae barang rek dipake eta cai teh rada bau. Caina rada bau. Saya tahu tengah jadikan bahaya. Pakai kadinya. Abi aurokin mutanati rotin binafsia wa intapatat wa bangudat sajarotu anil ma'i. Urang teh boga tangkal kacapi, ngen eta tangkal kacapi, karena sumur urang jauh. Jauh-jauh. Jadi jauh. Daun kacapi eta raragagan dengan sendirina teu dikeprak. Aya anu nyampe kana eta si sumur teh plak-pluk jauh ge bareng ka bawa ku angin kira-kira kitu. Efek teh ancur di dinya, ancur. Bau-bau tah cai timba atau cai sumurna. Wa ba'uda sajaratu anil ma'i, jauh tangkal kacapina tina eta timba atau tina eta sumur, ta eta sajen aya berubah anu eta tetep teu ngajadikeun bahaya. Eta cai tengah jadikan bahaya benang dipakai. Awbinazin asal kalam wa inna mayu asiru atagayuru ingka nabinazin pasti bisa napakan robah na eta cai lamun bukti anu robah na eta cai tak binazin kadatangan kunajis. Wa in qala atagayyuru sarjan saeutik robahna walau kana la mau kasiron sarjan bukti caina eta loba aya dua kulah bahkan leuwih dina dua surah robah hiji robah ku barang suci kadua robah ku barang najis contohnya urang boga cai sakobak nanti kira-kira leuwih ti dua kulah minimal dua kulah bahkan lebih aya kana opat kulah nah
Ai barang rek dipake wudu eta cai ngajongkeng beh aya bangke beurit kitu. Aya bangke beurit. Diambeuan bauna henteu. Kitu. Ditetel rada pahit tina rasa samemehna. Rada-rada saeutik rada. Bau mah henteu tepati tapi rasana rada pahit berubah tina cai samemehna. Kumaha eta taeta bisa napakan robahna lamun bukti robahna kadatangan ku bangke. Waing kola atagayurusana jan robahna seutik mun bau tema tepati teuing lamun pahit tema tepati teuing. Tetep eta cai mun takoyer. Teu beunang dipake wudu. Sanajan bukti cayina loba aya dua kulah bahkan lebih. Baik robahna nya eta ku barang najis atawa ku barang anu suci tadi teh ya urang boga cai dua kulah begitu dipake ngala wudu dikobokeun leungeun ka dinya dina leungeun teh aya jang paronan beurai bisa jadi robah eta cai mutagoyir teu beunang dipake wudu. Kan ari dua kula teh lamun diitung sabaraha jumlah na lamun ditimbang biasa ya wal kulatani bil wazni khomsumi'ati ritlin ari ngaran dua kula kalawan ditimbang jumlah na eta aya 500 kati bangsa Baghdad 500 kati bangsa Baghdad takriban kurang lebih sakitu 500 katian. Ajengan kumaha lamun diukur make kobak pasegi opat. Wal kulatani bil musahati bil murabba'i diraun warubun. Mun yin kobak anu pas engke caina. Aya dua kulah ukuranana jangkung kali panjang. Jangkung kaluhurna kali panjang kali lebar. Jangkungna kudu sahasta saparapat. Lebarna sahasta saparapat. Jerona sahasta saparapat. Kalawan diakurkeun jeung hasta panangan anu sedeng tepati gede tepati leutik. Nyeun urang ka nyeun kobak ya. Cek tadi nyeun kobak muroba pasegi opat. Ayeuna sabaraha sahasta saparapat. Sahasta saparapat. Jangkung sahasta saparapat. Panjang sahasta saparapat. Sahasta saparapat. Oge lebar sahasta saparapat. Eta sahasta saparapat satu per opat. Sahasta saparapat eta lamun ditempah tempakil. Jumlah na aya lima, nah, ayo gerak lima. Ngomong na yang lima, ayo nama yang sekolah ngomongkan hasta-hastaan. Ayo nama ngomongkan lima. Sahasta saparapat eta, lamun diukur karena tempah orang, dampal pandangan orang, aya lima. Ayo guys gerak. Tulis kusya lima tempah. Panjang kali lebar. Panjang lima, lebar lima. Kalikan lima kali lima, ayo. 5 kali 5 sama dengan 25. Tulis 25. Tulis belet otak nasok. Jelengek baik. 25. Eta kegemukan panjang ke lebar. Tinggi nak 5 tempah deh. Kalikan 25 kali 5 kali tinggi. Sama rata. 25 kali 5. 125. Nah. Lompatkan kana kati ya. Satu tempah eta, satu tempah orang ya. Eta teh ayana lamun dikatian jadi opat kati. Lamun dikati ya, satempah ya, aya opat kati. Kalikeun opat kati kali 125. Sabar eta. Opat kati kali 125 tempah. Sabar hata. 500 kati tuh. Numantak pinter lah. Walkulatani bilwasni khomsumiatrititin bagdadin.
dua kulai tadi hitung kalau 500 kati timbangan Baghdad takriban kurang lebih lamun diutui dihitung juru opat nyen kobak sami 500 kati nyen carana kitulah sahasta saparapat pah lima tempah panjang kali lima tempah lebar lima kali lima 25 25 kali tinggi 5 tempah 5 kali 25 125. Nah, hartina satempah teh sama dengan opat kati. Opat kati kali 125 sama dengan 500 kati takriban gitu. Wapil mudawar, ayeuna manek nyeun pas segeta yeun nyer bundar tarwah doang tong gitu doang tong. Kumatah ngempurna diroun min sa'iril jawanib. Lamun bulut ba bulut gitu di ujung ya ke ujung itu eta kudu sahasta wadiro'ani umkon lamun kahandapna dua hasta bidori'in nazar kalawan hasta tukang kayu hasta tukang kayu tewa wadiro'un warukun sahasta saparapa. Nah ini bulut dek tadi di ujung ieu ka ujung itu lamun bundar eta diroun warupun sahasta saparapat sahasta saparapat eta diroun warupun diroun sadiro sahasta warupun jeung saparapat tulang wa umkon wa adon wa umkon bidroil jadul mutadila budak-budakan ieu maklur apil mudawar asal kalam wal kulatani pil mudawar diroun min sa'iril jawanib bulet mah nu bulet ba doang doang eta teh di ujung ieu ka ujung itu ayana cuma sadiro lamun sadiro saparapa tadi 5 tapi lamun sadiro mah ngeun ge nya eta saopat tempat opat tempat opat tempat opat tempat ya gerak. Tidia kadi tulah mun ditempan opat tempah, tidia kadi opat tempah. Bulet ya. Ai jerona sabaraha dua hasta saparapat, dua hasta saparapat eta sarua jeung 10 tempah. Sarua jeung 10 tempah. Setiap urang rek mengetahui lingkaran eta tong anu tujuna dua bulat ya. Kudu make rumus 3-1-7. Tulis 3-1/7 rumus ya. Kurang kalikan ya. Cek tadi bundar eta opat tempah. Kahandapna eta aya 10 tempah. Yuk kalikan. Opat tempah kali 10 sama dengan 40 tempah. Tulis 40 tempah dikalikan karena 3-1/7. 40 tempah kali 3-1/7. Coba gerah ya. Sama dengan 120 40/7. 40 4 kali 3 12 120. Ayat 1/7 40 satu sabaraha 40 simpen di luhur per 7 jadi berarti 120 40 per 7 terus rinci ayeuna anu 40 per 7 teh ya urang bagi geura teh 40 dibagi 7 sabar atau 40 bagi 7 40 bagi 7 sabar ha 7 kali 5 hayang jadi 40 sabar saya sana 5 berarti 40 dibagi 7 menang 5 sesa 5 anu 5 teh ya anu 5 eta dibikin karena 120 berarti 120 ditambah 5 125
125 5/7. Jadi dan itu berarti. Karena tadi teh ayat saya 5. 125 5/7. Geus jadi kitu. Balikeun kana kati. Kana kati. Kana kati sabaraha? Opat kati. Opat kati tadi teh pan dicaritakeun dina satu tempat. Ya, opat kati ngarana. Tidak satu tempat opat kati. Urang kalikeun kira-kira. 125 5/7 kali opat kati. 125 kali opat. Sabar coba. 125 kali opat segera menggancang. Sabar ha? 500. Ayeuna kalikeun 4 kali 5 sabaraha? 20. Berarti 500 kati 20/7. 500 kati 20/7. Nah. Terus orang perkecil. Anu 20 teh ya, 20/7. Bagi deui ku 7. 20 dibagi 7 sabaraha? 2 kali 7 2 kali 7 sesana sabaraha? Gena macam geran nulim nu 2 bikin kana 500 502 102 5/7 kati. Eta nu kitu ngaran takriban kene. Nu kitu ngaran takriban kene. Eta diproses kurang bikin anu mudah. Palatan jusukulatamain walhalam bisawab.